gendong kemana-mana. Bangun tidur, tidur lagi, bangun tidur, tidur lagi, bangun tidur lagi. I love you pul. Ari abah nanaonan, Bah? Hah? Ari abah teh nanaonan eta teh, Bah? Pan eta teh almarhum Bah Surip. Oh, eta teh Bah Surip, Bah. Nya. Nya eta mah Bah Surip, lamun abah mah abah sarap nya, Bah nya. Juring sia ka kolot teh duraka. Kolot ah. Bah. Naon? Rek ka mana, Bah? Neangan buah. Belang siar gitu. Naon? Buah gincu. Ngarora keneh atuh. Ngarora keneh ayeuna mah, Bah. Si nyeri beuheung. Kayak buah dada. Eta ge ceuk batur cenah supaya tereh asak dirangsang pertumbuhanana. Pernah abah ge ngarangsang buah. Di kumaha? Abah buligir hareupeun buah teu dina naon. Sugan karangsang buah ngedon ngejedog ge buah teh. Boro-boro karangsang. Nya Abah, ari emak ka mana, Bah? Pan maot mah teh. Baheula ge maot ngaletak setrum minum sia teh. Setrum diletak atuh nya heueuh. Ari maot teh naon, Bah? Ari maot teh naon, Bah? Ari maot teh emak teh dicanak ku Allah. Oh, jadi Allah bogoheun ka emak, Bah? Abang bebenyit. Ari Allah teh nu kagungan bumi, langit, sawarga, neraka, katut pangeusina. Eta teh Allah ka nu kagunganana. Jadi emak teh dicanak teh ku nu kagunganana. Oh, kitu nya. Nya. Urang ka Allah atuh yeuh, Bah. Rek naon? Udah urang Majalengka. Urang nepangan emak. Nitah modar ka aing. Ka mana karep sia teh ih. Abah. Naon? Hayang di baju, Bah. Tong boro sia aing henteu. Bah. Naon? Hayang disunatan. Ya. Ya. Naon ceurik? Tong seserian, Abah. Ceurik anjing le ceurik. Nah, make ceurik. Teu boga duit bapana ja. Nah, da disunatan mah ku peso lain ku duit. Peso. Heuna meureun abah teh kudu nitah ka nu ahlina. Nya. Atuh ku abah we. Mung teu bisa. Atuh diajar belegu. Tah kakolot si juring. Karep sia teh. Abah. Naon? Hayang dahar. Gigi dibere ku padadang tenang. Abah. Naon? Ujang masuk sedih teh, Bah. Sedih kumaha? Sedih komo lamun ngadenge lagu, Abah. Lagu naon? Dina radio geuning aya kamari mah keur rame, Abah. Nah maneh boga radio? Gaduh. Radio naon? Radio urut. Urut naon? Urut kaduruk, Abah. Nah hurung kitu? Nya hurung da kaduruk. Ye, salah nanya. Maksudnya disada. Nya disada. Lagu naon? Aya dina radio ling lagu pop Sunda geuning, Abah. Lagu naon? Lagu ieu geuning lagu anak jalantah teh geuning, Abah. Anak jalanan meureun. Tah eta anak jalanan anu dilagukeun anak koneksian geuning, Abah. Gustian belegug leneksian. Lesbian. Nya, Abah. Naon? Abah hayang bandrek, Abah. Aya bandrek 66 Nusantara aya. Aya eta. Minuman tradisional khas Jawa Barat Indonesia, hangat, nikmat, berenergi untuk membantu menghangatkan tubuh dan menjaga stamina. Bandrek 66 Nusantara number one in the world. Alah, beres ah. Tapi can aya ka panggungnya teh. Acan kedap deui. Abah dibere sabaraha? Ah, teu dibere aing mah. Heeh. Iklan aya. Engke we kumaha ke rumah sian manehna. Abah. Naon tadi teh? Nya ngadenge lagu. Lagu naon? Anak jalanan. Bisa maneh? Nya tiasa. Kumaha? Kumaha? Ieu geuning Abah. Cek beja mah kuring teh anak jalanan. Gawe ukur nangkod dina tongong Abah. Sabanarna hate ngarasa nalangsa. Bogo hirup ragap saya bapa teu apa dirupa. Wah, wah, wah. Yang deui duka di mana? Aduh anjing naonnya banyak. Aisyah, teu make anjing atuh. Kasar. Kasar sia. Nurutan di saha? Punten Abah, punten aing Abah, punten. Abdi jang. Oh nya abdi punten Bah. Ngeunaheun suara teh jang ke direkam ku abahnya. Di mana? Di pabrik tahu. Di Ngeunaheun mah ngeunaheun teh lagu teh jang ngan nyinggung ka abah. Nyinggung naon? Make jeung bapak teu apa dirupakan bapak sia teh aing. Nyarek apa rupa kumaha ka abah? Naon? Mimiti baheula nepi ka ayeuna can pernah beungeut abdi jeung beungeut abah paamprok. Naha? Sok abah malik ka katuhu. Ah. Sok malik deui ka kenca. Ah. Abdi ka dieu teu panggih jeung abah. Tuh ka dieu teu panggih. Alah abah ka mana abah? Siapa abah abah? Eta huluna murilit. Ka mana abah? Ieu di hareup. Abah. Tong ninggalkeun ujang abah, tinggalkeun ujang abah ka mana si abah? Ka mana abah? Abah. Ketemu lagi. Ka mana wae atuh aing maneh? Elastis huluna si eta mah ki. Anak aing ngabung teu disakolakeun. Abah. Naon? Hayang ngising abah. Mentong di desa era goblok.